Wahai para sahabat-sahabat, hirup urangan sakadar sakieu. Contoh bapak moyang urang, dulur urang anu sesenangan di alam dunia, tanahna hektaran paeh teu dibawa. Ontana puluh ratus ribu paeh teu dibawa. Perusahaan-perusahaan cek Kangjeng Nabi nu di pasar, nu di jalan dan lain sebagainya, paeh teu dibawa. Nu dibawa ke jero kuburan cek Kangjeng Nabi hanya keyakinan iman ke Allah jeung ka Rasulullah. Nu bakal terus ngabaturan urang ti mimiti alam barzakh datang ke alam mahsyar hanya amal-amal urang anu diridhoi ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apalah hartina tanah, apalah hartina perusahaan, apalah hartina jabatan, apalah hartina keagungan. Ketika urang teu meunang ridho Allah, neraka cek Kangjeng Nabi. Allah ngainstruksikan perang, di perang aya ridho Allah, di perang aya rahmat Allah, sehingga jelema anu siap untuk perang didinya bakal dikucuran ridho Allah. Encan datang ke medan perang paeh ridho Allah, geus jangsang di jana deuleu di sorga. Masya Allah, kobaran ajakan perang Kangjeng Nabi seperti itu. Hiji-hijina anu kudu diperhitungkan adalah pamajikan. Ketika pamajikan ngahalangan perang, pamajikan setan cek Kangjeng Nabi. Hiji-hijina pamajikan anu biasa osok ngomongan membisiki, ulah ka, ulah ka, ulah ka, paeh ka, modar ka, modar ka, pamajikan jurig ka manu kos kitu mah. Tinggalkeun. Oh, sia mah kadinya bae kan. Lain dek perang ge sia mah ninggalkeun bae. Majikan boro-boro dek perang dek ngaji bae ge ka dek mana? Ngaji hujan ka. Jatuh hujan mah kajian lain gitu besi gering ka. Itu emang gering atuh kan. Oh, tuh pan kula anu geukeupan ka. Ieu mah pamajikan. Jadi perhitungkeun ku Kangjeng Nabi. Pamajikan, pamajikan anu ngahalangan kana berjalan perang, laporkeun cek Kangjeng Nabi. Masya Allah karim. Nu mantak Imam Junaidil Baghdadi, Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dalam rangka nyaritakeun jihadun nafsi, hiji nu paling berat adalah pamajikan. Imam Junaidil Baghdadi dina kitabna, Tuan Syekh Abdul Qadir dina kitabna, Syekh Siri Sikti dina kitabna, hiji ketika urang jihadun nafsi hanya pamajikan nu ngahalangan. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang dibere nikmat ku Gusti Allah, dibere hujan, dibere tararis. Ngan jelema mah eueuh meujeunana, dibere panas panas amat, dibere hujan hujan bae, tiris tiris amat, eueuh meujeunana. Setungtung teu make tauhid tetep hate ngarasula bae. Tapi lamun urang make perasaan keyakinan tauhid ka Gusti Allah nu selalu nemah ayana ngeunaheun bae. Dibere panas ai panas nu saha nu Allah. Allah ngarasakeun panas ka urang, nikmat perasaan. Dibere tiris ari tiris nu saha nu Allah. Masih keneh karasa urang dibere tiris. Sebab nu teu normal mah dibere tiris karasana panas, dibere panas karasana tiris, eta teu normal ngaran. Jadi urang mah dibere normal ku Gusti Allah. Dibere hujan ari hujan nu saha nu Allah. Kama maha kawasa nurunkeun hujan, urang bisa menikmati hujan, selalu nikmat terus bae. Papasten papasten Allah unggal poe terus berputar, jam terus berputar, berang peting berang peting berang peting berang peting. Geus ulah mikiran nu kos kitu, nu kudu dipikiran mah perputaran waktu dia mengejar ajal urang. Tah eta geus datang ka mana dedeketan urang jeung Allah. Mun urang geus ngarasa deket jeung Allah, untung gede. Kumaha cenah karasana kiai deket jeung Allah? Atuh ai deket jeung Allah mengenahin kos urang deket jeung bebeni. Nikmat jasa. Ngecrek hujan teh teu karasa. Di kuburan duduaan, waduh ngeunaheun jasa. Sangkilang ayam momonon tetep ngeunaheun bae. Nikmat tah jeung Allah makomo lantaran Allah mah bogaan. Geus komunikasi jeung Allah teh salat salat teh ngeunaheun. Jadi lamun aya jelema tinggalin tahajud teh peuting teh isuk-isukna ceuri. Lantaran nu biasa ngeunaheun ibadah ka Gusti Allah, duh aya naon teh keur peuting mah teu hudang tah ceuri. Nu mantak osok ditambal beurangna nu biasa peuting salat tahajud 6 rakaat misalna, teu salat teh keur peuting beurangna ditambal 2 kali lipat. Jadi 2 kali genep ditambah jeung 2 kali genep. Eta jadi 24 nambal salat tahajud keur percis kos urang bae kitu. Itu percis jasa. Urang mah teu hudang teh sugan ieung-ieung teu urang. Teu boga perasaan kukumaha urang mah hudang sakitu teu hudang sakitu. Atuh ieu mah naon bedana jeung kebo dongkol. Tuh tuh beda jeung kebo dongkol jatuh mah kos kitu atuh. Tuh eta lah. Jadi atuh nikmat deket jeung Allah mah maca Quran ngeunaheun, maca sholawat nikmat, salat ngeunaheun, ngadengekeun ngaji ge ngeunaheun, tiis tentrem reup. Malah mantepkeun urang baralik ulah diudangkeun. Us. Engke ge nyana ngomong sorangan barang hudang kiai sakedeung amat ngaji. Aduh. Tah ieu. Jadi ieu perputaran waktu teh horeng keur mengejar ajal lantaran nu sering ku kula dicaritakeun mun jelema boga pikiran manteng nafakuran nu opat perkara bakal salamet. Hiji, rizki urang moal ku batur kajen ku kumaha. Yakinkeun eta nu urang bagian urang nunggeus aya tulisanana tertera di Lauhil Mahfuz moal ku batur. Nomor kedua, amal nunggeus ditangtukeun ka urang kawajiban ka urang teu bisa digantian ku batur. Kudu ku urang bae. Nomor katilu, Allah terus-terusan neuleukeun urang teu pernah nundutan Allah mah. La ta'khudhuhu sinatu wala naum, teu pernah. Jadi urang ka mana bae kadeuleu kok yakinkeun. Kemudian nomor kaopatna sing yakin bahwa ajal nungguan urang. Tah mun urang eta opat di pikiran bae ku urang ditenget-tenget diasupkeun ka sonobari, urang bakalna nambah-nambah keyakinan ka Allah, nambah giat ibadah ka Gusti Allah, nambah mantap. Ieu nu mantak daek nonton TV teu asa didelekeun ku Allah. Nu mantak kurang daek ngridit ta eta teh teu boga rasa bahwa urang keur ditungguan ajal dideleukeun ku Allah. Mun boga pikiran kieu aing ngridit sebenarnya masalah ye. Duh mun isuk paeh aing kumaha be dibelem ieu aing moal daek ngridit. Ih, pan ieu rombongan bangsa jelema paroho kabeh ieu kabeh. Ja motorna ngridit kabeh pan. Ya Allah ya Rabbinya, coba tah perhitungkeun ku urang, tapakuran ku urang. Abeh makin hari makin deket jeung Allah, makin membaik, makin mantep ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eueuh ngarasula dibere sehat ari nu boga sehat saha Gusti Allah. Keur dibere rasa sehat, dibere muriang ai nu boga panyakit saha Allah. Boh ieu urang dibere dedeh jeung nyaah ku Allah sehingga titah ngarasakeun panyakit darah tinggi. Dikurangan teu meunang ngadahar daging embe, teu meunang ngadahar sop kambing, teu meunang ngadahar jeroan, teu meunang ngadahar lauk asin, teu meunang ngadahar uyah. Padahal mah maning dikieukeun aing geus loba nu dilarang lah, maningan ditapakeun bae. Batur mah ngahaja tapa tina daging, tina lauk, tina seges, sakalian aya panyakit aing mah deuk tapa bae. Kitu kuduna. Iya bang endahan sial-sial tinggi awak. Aduh jabatur nu saumur jeung aing sararehat ai aing kunaon dibere gering, teu jujur teu adil ya Gusti Allah. Yeuh ya Gusti Allah ka aing mere panyakit bae kunaon nya batur tun bere panyakit mah nya maloba duit ka dokter ge. Ai aing mah ja ieu sakieu susahna dibere panyakit pohara amat awas ya ku aing Gusti Allah. Jeuh sakieu mah kotok baru diawas-awas. Je, cak Allah teh teh si budak ngomong sangeunahna sanajan teu ngomong kerteg hati Allah mah nyaho. Nyaho Allah mah Masya Allah tah ieu urang perbaiki eta supaya mantap je eueuh nu kaluar tina gerak Allah, eueuh nu kaluar tina kudrat iradat Allah, eueuh nu kaluar tina kahayang Allah, eueuh kabeh teu kaluar tina kudrat iradat Allah. Nyaho urang lamun keur ngaji tauhid mah nyaho jasa. Mimiti wujud qidam baqa mukhalafah lil hawadits qiyamu bi nafsi wadaniyat kudrat iradat ilmu hayat sambah hafal. Percaya, percaya. Nganu encan teh yakin. Eta teh neangan ilmu yakin mah hese sebab teu bisa diteangan ku kumaha tama pamere Allah ngan urang usaha memperbaiki diri. Jelema anu ngridit berarti teu percaya eta teh ngaranna teu boga keyakinan. Teu boga keyakinan. Kos jelema ku tatang koteteng terus berang jadi peuting-peuting jadi berang neangan dunia bae eta ngaranna kurang keyakinan tina pamere Allah. Tina kali kos kitu bae eta mah. Di jelema nu yakin hi atuh tenang bae ai bagian urang mah tetep ka urang bae. Tah kos kitu tah jadi ai percaya percaya ngan yakin nu encan aya. Eta eta kos kitu tah. Tak seringan gara hudang peti. Yuk bari nonton TV. Coba ge. Lain tambah yakin tambah bokbrok. Urang kitu menghadapi haul alhamdulillah minggu kamari sanajan hujan ternyata hasilnya alhamdulillah mah loba jeung saeutik urang mah sarua bae. Naon mentak sarua ya tuh deuk dibelikeun ka daging ka lauk ka sakitu-kitu kae. Nu merena ente duk ngadahar ente. Itu tuh sabura ente bae. Sangkut pautan ngan sakadar ngalaksanakeun doa. Tapi Allah ngagerakeun minggu kamari menang 27 juta 600 ribu. Sanajan hujan. Wali leuwih parah deh hujan. Wallahu a'lam sabodo. Tapi anu geus ngebisik-bisik nungtun geus aya sabaraha urang teh, urang Kendal hiji, urang Cikarang, urang Tangerang, urang di urang ge, urang sekitar Pasar Kemis, Kecamatan Jati aya nu geus mau dek mawa cek ieu aya sukuan. Hayu besi mawa jahe bae. Aya sukuan ya Allah ya. Jadi urang putaran minggu kahiji kamari tinggal minggu ieu, berarti tinggal ngitung bae 5 minggu deui. Lamun jadi endek ngundang keturunan Tuan Syekh Syekh Afifuddin, cucu daripada Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah. Lamunnya na bisa jeung sempet kerek aya pertemuan di Kuala Lumpur nyana gitu di bulan Januari ieu bakal mengisi pengajian di Kuala Lumpur, kerek datang kemudian rek diundang geus ari kabar melalui angin mah, melalui angin di telepon nyana keur ningalian jadwalna ke bertemu heula. Beuh lamun jadi eueuh masalah maksudna eueuh nanaon ngan sakadar urang mabil barokah kuturunanana supaya urang leuwih mantep diaku ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al diaku ku Tuan Syekh atunya ge cucu Kangjeng Nabi leuwih diaku deui ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu. Diaku ku Kangjeng Nabi berarti diaku ku Allah. Lamun geus diaku ku Allah, ah geus lah. Cek Allah teh kasar oge bae. Cek malaikat ke heula cenah ieu loba dosa kaji geus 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 kan bae geus lah terus dosa satak saeutik bae geus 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 geus. Henteu jadi mah rada gede gaya kajian gede geus terus mah. Tah hayang kitu tah urang teh. Masya Allah, tapi salat mah tetep kudu. Ya Allah, teker cerita murah na Allah kos kitu. Maha murah Allah. Ngarizkian boro-boro anu iman, nu kafir ge dirizkian murah jasa. Boro-boro nu sok tahajud nu molor bae ge dirizkian bae. Boro-boro nu sok ibadah lumayan koprok ge dirizkian kene lah cek Allah dirizkian bae heulanan ka perhitungan mah kumang ke bae heulanan. Eta murah na Gusti Allah. Geus kamurahan Gusti Allah lain bae di dunia, di akhirat bakal leuwih nampak. Tina 100 rahmat Allah kakarak hiji nu dikaduniakeun geus sakieu karasana ku urang. 99 rahmat ke diterapkeunana jaga di akhirat. Boh, kuari hiji bae ge hiji ka maung-maung. Dibere rizki ka orai koros dibere rizki. Tuma dibere rizki dipake ka dedeh jeung kanyaah ku Gusti Allah kakarak hiji nu dikaduniakeun geus kos kieu. Oh, 99 keneh engke. Mantak ge asana ieu mah ka sorga kabeh asana. Kajeun ngeridit ge ka sorga kabeh. Geus tambah deui kreditan terus. Eta ngan nalika urang ngomongkeun nyebutkeun kejemna Allah boro-boro dosa ngeridit, boro-boro dosa maling, ih hiji bae ge hiji leutik. Nu kula sok didongengkeun teh hiji jelema ngaranna hisan ditanya begitu geus maot kumaha pertanyaan kubur mantep jasa di aku ku Gusti Allah laju alhamdulillah ngan teu waka meunang ka sorga. Emang kunaon? Kieu kula teh pan kuli panggul tah meujeuhna keur manggul, meujeuhna keur manggul tah eta nyokot hiji jang nyeuhi. Eta teu menta ridona deui eta kula eta bakal dihisab eta doang berat cenah caknya jang nyeuhil doang. Atuh komo tanda tangan MM-an. Tamang geus lain neraka deui raka bae geus tamang. Ngerebekna ge meureun kumaha meureun. Atuh sagede ceuhil bae kitu komo maling sendal di masjid. Sendal kulit teh. Aduh eta eta keur carita kejemna Allah. Mantak galak aya di Allah, nyaah aya di Allah. Mantak ulah ngandelkeun amal urang ka Gusti Allah mah. Teangan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Model kuari cak Gusti Allah beuh sebenarnya masih cenah ngaringkuk di imah, tapi siang ngaji bae ngan aing nyaho rindu ka tukang uduk sia. Kayawan ke Gusti Allah lain ngaji sia. Teh masing-masing dah cek Allah beuh sakitu di imahna keur meujeuhna anu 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 terus hujan tapi sia bener-bener rek neangan ilmu geus lah aing pokona mah moal neureuk hukumanna mah ridho bae ka sia ta eta ta nu diarahan ku urang ridho Allah na. Masya Allah karimnya moal kebel urang hirup di dunia urang neangan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Kangjeng di Madinah sakumaha kamari bahwa Kangjeng diinstruksikan perang mulai kamari perang Badar. Geus pohara. Lanjutna urusan peperangan-peperangan ketika Kangjeng di Madinatul Munawwarah instruksi ti Gusti Allah, ya ayyuhan nabi. Istimewa Gusti Allah menghargai Kangjeng Nabi. Teu pernah ngucapkeun ya Muhammadu, teu pernah ngucapkeun ya Ahmadu dina Al-Qur'an, teu pernah ngucapkeun ya Yasin, teu pernah ngucapkeun ya Toha, teu pernah ngucapkeun ya Mudassir, teu pernah ngucapkeun ya Muzammil, teu pernah ya Muhammad. Tetapi sangat sopan santun Kangjeng dengan bahasa ya ayyuhan nabi. Masya Allah. Urangnya lamun make akhlak-akhlak Gusti Allah ka manusia meureun ngeunaheun. Bapak Presiden yang mulia, urang lain pan Bapak Jendol kemana? Itu bagus kan kos gitu nanaonan. Ye, ulah tuh. Geus bae Bapak Presiden yang mulia, Bapak Menteri yang mulia. Kan geunah. Aturan korupsi jadi henteu, aturan letik jadi gede. Bapak Gubernur, Bapak Bupati, weh kan geunah. Urang lain Pak. Bapak Kiai yang mulia kan ngeunaheun kadang enak. Al-alim al-alamah Kiai Haji Sufendi kan ngeunaheun. Maksudna tiis gitu. Dulur sadaya alhamdulillah aya kiai urang Mang Pendi. Atuh jore. Sanajan nyana mah moal marah. Jangan geus ngaji tasawuf. Ngan meureunnanan jore we gitu. Moal marah ge kadeuleunna ku urang. Padahal mah orenganan ka Sukabumi neangan telu. Leuwih parah tah ngomong henteu nyawa darder bes beldug. Kajahoan Mang Haji emang ieu naon ngaranna luh kula. Ieu atuh sanuna luh eta sing beledug gitu. Ieu eta batur kula mah ngan meuli doang. Ieu tolol. Emang gara-gara naon sih atuh sopan ka aing. Di pejemon aing disebut Mang Pendi kiai atuh. Oh, ku sebab sakitu doang heuh. Atuh kula hampura tak ada maaf bagimu. Ampun. Ayo. Ya ayyuhan nabi, sopan Gusti Allah ka Kangjeng. Masya Allah. Wahai nabi, hasbukallah. Nunjuk ka anjeun teh adalah Allah. Cukup nu ngaping Allah, cukup nu nulungan teh Allah, cukup anu bakal membentengi Allah, cukup pasrahkeun ka Gusti Allah. Hasbukallah. Dititah Kangjeng, ulah ka sisi gagigit. Wa man tabi'aka minal mu'minin. Ayat ieu teh lamun ku urang ditaliti make nahu bisa lumpat-lumpat bahasa nahu teh jangan lempengkeun makna. Sebab laulal i'rab la yu'labil murad. Lamun urang maca melalui nahu hasbuka anu nyukupkeun ka anjeun teh eta Allah, ka na berarti nasab man waman diatopkeun ka berarti sarua jeung hasbukallah wa hasbuka man tabi'aka. Nu nyukupkeun ka anjeun teh Allah jeung nu nyukupkeun ka anjeun teh jelema nu nuturkeun ka anjeun ti mukminin. Dua berarti. Ingat Muhammad, kade Muhammad, anu bakal nyukupkeun ka anjeun, nulungan membentengi anjeun Allah jeung saha deui man tabi'aka mukminin mukminin nu nuturkeun ka anjeun. Kos itulah nahu. Tetapi lamun kurang dibongkar ku jalan lain sebab instruksi Gusti Allah teh ieu teh kieu maksudna anjeun ka Allah, mukminin ge keuna ka Allah, ulah aya salian Allah. Tatagelan teh minta tulung teh, minta tulung teh minta pangawasa hiji ka Allah, anjeun ka Allah, mukminin ge ka Allah. Berarti jalana lain kitu ngamaknaanana. Mun hayang makna eta nganahuanana lain kitu. Kudu kumaha tuh? Sarua jeung ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, anu cukupan ka anjeun teh Gusti Allah, wa hasbu man tabi'aka jeung Allah teh nu nyukupan ka jelema nu nuturkeun ka anjeun minal mukmin. Anjeun Allah Muhammad, anjeun tatagelan ka Allah, bejakeun mukminin ge ka Allah. Tah nahu teh kos kitu tah. Nu mantak ngabongkar masalah teh ya, ulah langsung cara Muhammadiyah. Langsung bae Muhammadiyah mah daret daret henteu ahli sunnah wal jamaah mah dinahuan heula. Kadang-kadang teu kapanggih hukum mah. Ku hese-hese na. Dia tuh kumaha hukumanana. Eta masih keneh loba keneh jalan-jalan. Ya hasbukallah teh bisa dijadikan hasbu mubtada Allah khabar, bisa deui lain. Ah, pokoknya ngaji nahu mah kos ngaji fikih. Ngaji fikih, cokot asoh. Cokot mutamad. Beres aya aya kaolna. Kaolna ada soe-soean saeutik. Aya lah. Sugan aya kaolna. Begitu teangan eueuh nu doib aya nu doib. Supaya menang bae mah. Aya tapi jangan teh bae nya. Geus asal mere 10 juta ka dieu. Hukum dijual. Eta pagawean kiai modern kos kitu. Ya kaolna aya doib tapi geus kajian lah doib ge jang urang bae nya. Tapi urang mah kuari teh keur nyaritakeun uraian Imam Jalaluddin Suyuti. Teu sambarangan orenganan di tafsiran ya ayuhan nabiyyu hasbukallah, di tafsiran deui wa hasbuka man tabi'aka minal mu'minin. Aya nu ngararaji mah kan manteng. Oh jahe, coba nu teu mondok. Dah. Mantak rugi mau bodoh datang ke pae. Ngaji atuh. Di amil, abe ditanya amil aya sabaraha? Di lembur mah hiji. Teh mas sarua jeung nu tes teh, tes KUA teh, tanya wali. Pertanyaan pertama, wali ada berapa? Ada sanga. Wah, berapa ya mah ya? Puguh nya mana ditakeun wali nikah ya sabaraha. Ini mah wali sanga, yang satu Sunan Rohmat, yang kedua atuh langsung nya nama dicoret di hitam. Sia kunaon ka dijadinya atuh. Ah, teu beres. Nah, ieu. Jadi ngamaknaanana ieu mah sarua jeung awal. Muhammad ulah cangcaya. Minta tulung ka Gusti Allah, hanya Allah anu nyukupan ka anjeun, nu nulungan, nu ngapentengan ka anjeun. Muhammad jeung deui hanya mukminin mukminin nu ngadukung ka anjeun, nu nurut ka anjeun. Kos kitu sebab di dieu ditafsiran hasbukallah wa hasbuka man tabi'aka man ittaba'aka minal mu'minin. Jadi Kangjeng Nabi teh diinstruksikan perang ku Gusti Allah teh titah ulah luak liek. Hiji be lantaran nu nyiptakeun dunia langit bumi katut eusina teh Gusti Allah. Atuh segala rupa manusia teh diuras-urus ku Gusti Allah, termasuk anjeun dijadikeun manusia nu pangutamana diangkat jadi nabi jadi rasul teh ku Gusti Allah. Geus ulah pungkal pekol kuari hiji be nu bakal nulungan utar atur Allah tur bakal didukung ku mukminin mukminin anu iman nuturkeun ka anjeun. Ulah can saya Muhammad. Wah, dilempengkeun. Urang lamun ningali kajadian-kajadian kuari teh okos anu lain nang Allah berita-berita teh. Sebab kuari teh berita kejadian alam ilmiah, berita kejadian alam ilmiah Allah na teu pernah disinggung saeutik-eutik acan, padahal mayoritas Islam di urang. Kejadian kejadian angin beliun hanya diuji, diteropong secara ilmiah. Jadian gempa boleh-boleh sajalah, tetapi Allah na selapkeun atuh. Eueuh we sama sekali. Eueuh sama sekali. Ayo lagi kabur urang nutur-nuturkeun berita-berita nu kos cacak-cacak urang teu ngararaji. Oh, padahal mah ieu alam dunia kabeh nu Allah diatur nage ku Gusti Allah. Ketika urang neuleuh naon bae kudu kadeuleuh. Ulah-ulah nanaon atuh urang kedatangan tamu. Tadi mah sania teh gawena. Ieu mobil saya, gaduh ditajakeun mobil saha? Mak, bagus amat ieu mobil saha. Tadi mah sania teh gawena. Oh, ieu mah mobil aja. Tadi mah cenah kamari teh. Dileles anterkeun naon mobil. Jeung ka ambeuna can anggeus. Dileles. Masya Allah, begitu dia starter teh. Oh, kok sarana kos gitu ya? Eta lah mobil. Ditanyakeun kan urang tuh. Duh. Urang lamun ningali itu sawasa ditanyakeun usaha. Kunaon atuh kuari urang teu nanyakeun ai eta kajadian nang saha gempa. Ai eta kajadian nang saha longsor, ai eta kajadian nang saha angin. Teu pernah. Cacak-cacak urang teu ngaji, urang ge kabawa ka ditu. Kade ah urang mah nyana mah nyana urang mah urang we. Urang mah sok nanyakeun enan ai itu anak saha geulis amat tuh kan ai kanu geulis mah. Masya Allah, Masya Allah. Hai ai sia itu nanyakeun geulis, itu pan teu ditanyakeun belu aing kan eta mah. Tanyakeun urang. Nanyakeun saha nu bogaan ai bagus amat dia mobil sabaraha sih. Mun dibeli orang lembur makan kaget. Oh ya yang mobil Kijang tapi beda cek. Atuh lain mah ih okos Kijang. Merekna ge kos Kijang cek nya tapi beda ieu mah rada gede, banna ge gede. Atuh lain Kijang mah. Beuh, potong-potongan aya hareupan kos Kijang. Aya bahasa eta aya ka dieu. Makan kos kitu. Barang itu lah eta mah lain Kijang Fortuner. Ya Kijang-kijang keneh. Ngan ieu mah meureunana atuh dilainkeun bae nyeuna. Lain deui hargana ge lain. Henteu ieu mah Kijang, lain Kijang-kijang. Urang lembur mah teu nyaho naon Pak. Nah, ieu nu ieu mah anak Kijang gitu. Avanza. Urang lembur mah teu nyaho naon. Kan nanya ge da ieu mobil saha? Nanyakeun urang lembur. Mobil anu oh pantosan. Karena benda-benda mah nanya kunaon kajadian-kajadian teu pernah nanyakeun. Kusaha eta digempakeun, kusaha eta dianginkeun, kusaha eta dilongsorkeun. Hanya nyaritakeun lempengan-lempengan dan lain sebagainya wajar boleh, tetapi selapkeun nang Allah. Ngeunaheun kan urang jadi mantep. Jadi lagi atuh lamun nyaho mati awalna endek atuh atuh ngeunah jangan teu pernah. Teu pernah eta mah kejadian ku Allah dilangsung. Nu Allah atuh kumaha Allah mah. Sia ge utara teu paeh teh. Paehan ku aing sia ajak Allah. Tuh. Nang Allah mantak mun tayang ka atuh ka Gusti Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka Gusti wungkul abdi ibadah, ka Gusti wungkul abdi nyuhunkeun pangawasa, nyuhunkeun pitulung. Tuh. Di abang-abang lame ku Gusti Allah Muhammad, cukuplah ka kaula. Ulah mun tayang kasalian kaula bakal ditaluturkeun kekuatan Islam melalui orang-orang anu nuturkeun anjeun, anu penuh keyakinan iman anu pohara. Mangga Gusti. Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital. Wahai Nabi, harridil mu'minin, anjurkeun ku anjeun, ajak ku anjeun para mukminin, kobarkeun napas jihad perang terhadap mukminin, merangan merangan kafir. Masya Allah, supaya jelema teh manusia teh sahabat teh setelah anjeun nganjurkeun perang merangan kafir, setelah anjeun ngainstruksikan perang melawan kafir, setelah anjeun ngobarkeun bahasa perang, ulah aya nu teu resepeun jelema kana perang, supaya mencintai resep kana perang, rindu terhadap perang, anjurkeun perang dengan bahasa Kanjeng Nabi nu ti awal lagi ulah aya nu dideuleu hiji be Allah tur geus di abang-abang lame bakal didukung manit taba'aka minal mukminin. Sampaikan Muhammad. Wah, tuh Kanjeng langsung nyampaikan. Wahai para sahabat-sahabat, Sini. Hirup urangan sakadar sakieu. Contoh bapak moyang urang, dulur urang anu sesenangan di alam dunia, tanah hektaran paeh teu dibawa. Ontana puluh ratus ribu paeh teu dibawa. Perusahaan-perusahaan cek Kangjeng Nabi nu di pasar, nu di jalan dan lain sebagainya paeh teu dibawa. Nu dibawa ke jero kuburan cek Kangjeng Nabi hanya keyakinan iman ke Allah jeung ka Rasulullah. Nu bakal terus ngabaturan urang ti mimiti alam barzah datang ke alam mahsyar hanya amal-amal urang anu diridhoi ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apalah artina tanah, apalah artina perusahaan, apalah artina jabatan, apalah artina keagungan. Ketika urang teu meunang ridho Allah, neraka cek Kangjeng Nabi. Allah ngainstruksikeun perang, di perang aya ridho Allah, di perang aya rahmat Allah, sehingga jelema anu siap untuk perang didinya bakal dikucuran ridho Allah. Encan datang ke medan perang paeh ridho Allah, geus nyangsang di jana deuleu di sorga. Masya Allah, kobaran ajakan perang Kangjeng Nabi seperti eta. Hiji-hijina anu kudu diperhitungkeun adalah pamajikan. Ketika pamajikan ngahalangan perang, pamajikan setan cek Kangjeng Nabi. Hiji-hijina pamajikan anu biasa osok ngomongan membisiki, ulah ka, ulah ka, ulah ka, paeh ka, modar ka, modar ka, pamajikan jurig ka manu kos kitu mah. Tinggalkeun. Oh, sia mah kadinya bae kan. Lain dek perang deh, sia meninggalkeun bae. Majikan boro-boro dek perang dek ngaji bae ge kada. Tarima sania teh gawena. Ya tuh hujan maka aja lain gitu besi gering kak. Itu emang gering itu kan. Oh, tuh pan kula nu kekeupan kak. Ini perhitungan ku Kangjeng Nabi. Pamajikan, pamajikan anu ngahalangan kana berjalan perang Laporkeun cek Kangjeng Nabi. Masya Allah karim. Nu mantak Imam Junaidil Baghdadi, Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dalam rangka nyaritakeun jihad nafsi. Hiji nu paling berat adalah pamajikan. Imam Junaidil Baghdadi dina kitabna, Tuhan Syekh Abdul Qadir dina kitabna, Syekh Siri Sikti dina kitabna. Hiji ketika urang jihadun nafsi hanya pamajikan nu ngahalangan. Bapak urang teu pernah, bapak kolot urang komo nu geus eueuh, anak urang kumaha urang dan lain-lain sebagainya. Komo tah mah babaturan-babaturan mah, tatangga-tatangga teu ngalingse ka urang, tapi pamajikan urang nu ngahalangan, urang dek tahajud kadang nyana Noel. Kan gitu kan pamajikan teh. Nah, urang dek di masjid bae kan pamajikan kadang-kadang si bapak aya di masjid, emang kunaon nyana di masjid bae. Anu keur zikir lah tuh jadi imah ge bisa zikir mah. Pamajikan nu ngahalangan. Ketika urang dek ngaji lah kakak kuari mah jadi loba ngaji cek cenah teh apa minggu Ayo, atuh saya mah tanya ka dia. Puncak sekali-kali atuh Pak. Sini. Jangan ngaji mah atuh osok ieu pamajikan setan eta sebenarnya mah. Ya Allah. Kula mah nyaritakeun teh Apa abi di telepon teh? Pake dibacakeun. Abi nang si Cipari. Siapa pacar nyawanan aing meureun nya. Suuzon sia ka aing. Ya Allah, ya Rabbi ngan teu dibacakeun ku kula kitab. Aya sejarah aya. Barang ku kula dibaca masyaallah regan. Loba jelema nu deuk usul ilallah, deuk jadi wali gara-gara pamajikanana nu henteu sejalan akhirnya berat ka pamajikan. Teu usul kan ka Allah. Perhitungkeun pamajikan. Urang neangan pamajikan sing hade. Kajian geulis pinter nurut. Kitu bae geus daripada nu jore salila hirup urang kesel pan nyajornya teu nurut. Puyeng nya saimah bae urang neuleus sia deui sia deui. Aduh ya Allah. Masya Allah, mantak lamun aya jalma lalaki geus berani nyandung, ieu mah pejuang bener-bener. Lain lalagaan tong bener. Enggeus pokona mah kumaha aing bae. Di akhirat ge nya bejuang ke. Lamun adil atuh ka sorga perjuangan, lamun teu adil atuh ka ditu ka nu hiji deui. Masya Allah karim deh. Iyalah pidato Kangjeng harridil mu'minina 'alal qital. Gemborkeun, kobarkeun, anjurkeun terhadap mukminin mukminin untuk perang memerangi kufar-kufar. Jangan sampai ada di bumi kufar-kufar. Perjuangkeun ku anjeun Muhammad. Dibere pandangan ku Kangjeng seperti tadi. Naon hartina hirup di bapak-bapak di akhirat teu menang ridho Allah. Naon hartina hirup wari di komandan-komandan di akhirat bakal jadi komandan neraka. Naon hartina hirup di bos-bos pareng di neraka jadi bos neraka jahanam. Perhitungkeun hirup anu sakiceup cek Kangjeng Nabi. Anak urang kadang miheulaan urang, incu urang kadang miheulaan urang. Geus puguh bapak urang, bapak kolot urang. Kuari di zaman urang lempengkeun teangan ridho Allah Subhanahu wa taala. Allah kuari meletakkan ridho di dalam perang. Urang perang di dia geus aya ridho Allah. Kakarak niatan di imahna doang Allah geus meridhoi. Paeh langsung surga Allah. Encan ge perang geus paeh ridho Allah. Masya Allah karim eta sahabat kabeh lantaran anu nyaritana Kangjeng Nabi seakan-akan sorga teh dihareupeun. Nu nyaritana Kangjeng Nabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ngaranya begitu baralik langsung asah pedang, langsung panah kuda dikieu-kieu geus kadedengekeun bae iraha perang, iraha perang, iraha perang. Semangat juang memerangi kufar saat eta satu suara 100% eueuh nu embung hiji-hiji acan. Sebab naon? Naon hartina di dunia atuh kos kieu bacaknya. Balik di akhirat tuh. Urang senang cek Kangjeng Nabi di alam dunia, mungkin jadi bos, mungkin jadi komandan, mungkin urang jadi penghulu, jadi pembesar. Sabaraha tahun si hirup di alam dunia cek Kangjeng Nabi 10, 20, 50 tahun, ujung-ujungnya ditinggalkan jadi siksa. Ayo, saya tanya ka dia. Urang di akhirat ketika menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Jadi naon urang hirup di alam dunia, mungkin petani, mungkin pedagang, mungkin bae urang teh kitu jadi pemerintah. Hei gawe eta mah. Tetapi urang selalu dengan ridho Allah. Ketika instruksi perang urang siap perang. Surga Allah terbuka lawang dek jalan mah. Hanya satu-satunya saat ieu adalah cek Kanjeng Nabi, Allah menetapkan ridhona. Perang. Ulah sayang ku imah, ulah nyaah ku harta, ulah karunya ku pamajikan jeung anak. Ngarujaan anak jeung pamajikan ai urang teu meunang ridho Allah, naon artina cek Kanjeng Nabi? Anak dikarunyaan, pamajikan dikarunyaan, tapi urang teu bisa nyeplos jangan ridho Allah, berarti penghalang ridho Allah. Perlu diperhitungkan anak jeung pamajikan model kos kitu naon artina dikekepan tapi ngajak ka neraka jahanam. Ye, kobaran Kanjeng Nabi lain lalagaan, nyemangatkeun perang. Atuh geus we Kanjeng Nabi geus eueuh ieu urang kuari ieu ngeukepan nu ngahalangan apa henteu sih sabenerna. Sabenerna mah eta mah kieu mah jang sia eta kitu tah. Eta mah contoh doang Kanjeng Nabi mah. Ieu urang kuari ieu deuk berjuang ka Allah. Cek urang teh neng, ah ieu mah mobilnya kreditan jual we. Lah jual-jual. Kamari gitu boga mobil hararese. Kakara kok sakieu bae geus sok ngaji ka Cilongok atuh. Geulanan ke geus beres karak ngaji deui teh gara-gara ngaji ka Cilongok kredit diharamkeun ka mah hajur dijual urang deuk ka mana kumaha. Kan eta dikekepan ku urang eta penghalang ridho Allah eta kos itu lapur lah hayangnya mun hayang nyaho ka jurig geledegan eta. Eta sebedangan jurig di kuburan teh eta. Oh. Ini nyuratan pan nge-SMS. Hey jurig. Katarima sania teh gawena. Beuki parah bae. Ye, dagang ridho Allah yang Katarima sania teh gawena. Kumaha coba aja kudu kerja sama antara pemajikan jeung anak. Dileles anterkeun Mere duit bebeja neng. Iya urang boga 10 juta, 5 juta ka masjid nya urang neangan ridho Allah. Ngeunah bae ka. Nya nama naon meureunana. Itu masjid mah loba nu urusan. Itu urang mah pan lamun susah sanu urusan. Geus ka masjid mah 100 ribu we habak. Perlu diperhitungkan tentang pemajikan kos itu. Perlu diperhitungkan tentang pemajikan kos gitu. Ya. Pak, neng ieu urang boga 10 juta ka masjid nya 5 jutanya neng urang supaya menang ridho Allah bae jeung ganjaranna jeung kakak jeung kabeh ka. Ngan teu seuri nyanana kabeh. Sapedah jualan ka ditu. Salah kina pengeng sia. Tah sarua jeung nu tadi keneh. Hese dagang pamajikan nu sejalan ke akhirat ya. Kadanan nyana Noel maka itu keur ngabangun emang kakak geus nyumbang dincan aju emang kunaon teu nyumbang atuh pan eueuh duit atuh nu kula bae lah pake masyaallah. Asana tiis es tiis leuwih tiis tibatan es ngeunaheun jasa pada kos kitu ya Allah ya Rabbi masyaallah. Ini nikmat perasaan kak itu kan bebersih kan di masjid ai kakak pun teu milu ya teu kunanaon. Aya bahasa eta aya ka dieu. Sehat maka ditu ka bari bawa kopi taroko tah Allah kari mah pamajikan teh mah ulah ditinggal ulah dicandung sama kos kitu mah. Geus sama maningan waduh masyaallah. Abi di telepon. Paling neangan kos kitu. Abi nang si Cipari cenah Gus. Aduh, ya Allah geus urang. Kos kitu teh ngeunaheun jadi sejalan urang hayang. Pan aya salaki anu sieun ka pamajikan. Aing hayang sebenarnya pamajikan osok marah puyeng aing. Eta moal bisa-bisa teh ibadah kos kitu mah teh moal bisa. Aya lah aing nyaho beungeutna lah. Aduh. Gusti Allah, deuk sedekah bae kudu kahalangan. Pohara amat sih teh pamajikan. Ya Allah ya Rabbi Gusti Allah. Oh. Kak, pan itu geus tongtrong di masjid pan can ka itu geus bedug can berjamaah pan ka itu biasa kakak sok berjamaah. Di heuh nya nu neng aja nya hadena ge dielingan. Neng geus salat atuh kula mah geus beres geus naon. Masyaallah ngeunah ge. Tah eta ngelingan ngaranna kan. Ngeunah gitu. Ka urangna deuk deuk berangkat deuk henteu kan jana ngelingan gitu. Kak, kakak deuk ka mana? Deuk ka masjid. Enak naon tuh berjamaah. Waduh, baru ini ya. Sinarieun ka ai ta eta salaki disebut sinarieun kitu bukan ngagebeg. Anjeun mah kopea dibuka deui dikabejakeun bluk we hayang aing. Emang urang aing dipecar sinarieun. Ya udah pamajikan. Dan ngaroko we di dinya pang. Jadi pamajikan ge emang nyahoeun ieu ple we di sisieunana. Heula kalah ulah sok waka ngamitian ka masjid ga. Ayo pamajikan teu beres ya kos dia. Ta'harridil mu'minina 'alal kitab. Dibere pandangan-pandangan kehinaan dunia ku Kangjeng Nabi. Sahabat-sahabat teh dibere eueuh hartina dunia ku urang dikekeueuk nu bakal ngajerumuskeun ka urang. Dibejakeun ku Kangjeng Nabi ridho Allah terletak pada peperangan. Urang berangkat memeh datang ke medan laga geus aya ridho Allah. Ketika urang bisa ngabunuh ganjaranna luar biasa. Ketika makin loba nu dibunuh ganjaranna geus teu kudu dicaritakeun. Ketika urang terbunuh paeh urang syahid sorga. Masya Allah teh kurang kumaha deui kobaran Kangjeng Nabi ngajak perang terhadap mukminin luar biasa. Harridil mu'minin. Iyakum minkum 20 sabiruna yaglibu 200. Cek Kangjeng Nabi wahai para sahabat-sahabat para mukminin mukminin geus ketingali ku kaula semangat juang perang anjeun teh geus di alam ku Gusti Allah. Allah geus meletakkan ridho terhadap aranjeun anu cinta perang. Dengan perang luhur agama Allah, dengan perang tumbanglah musuh-musuh Allah. Allah telah meridhoi aranjeun kabeh. Tinggal praktekeun kuari perang. Cara praktekna iyakum minkum isruna, namun anjeun 20-an sabiruna siap untuk melawan kafir-kafir yaglibu mi'atain, duelehkeun 200. 200 lawan 20. Sini 200 mukminin, 20 mukminin melawan 200 kafir. Berarti satu abi di lawan telepon teh. Abi nang di Cipari cenah Gus. Bodoh. Ulah sok dicing di deket aing bodoh. Masya Allah, palingan dagang ti orok tuh becus-becus. Bisa ngitung. Atuh 20 tita ngelehkeun 200 saurang na kudaon 10. Rugi tah mah dagang kos itu mah. Ya Allah, ya berarti ngomong paduh heula berarti teh mah. Berarti 1 lawan 20. Nang ti batur sia mah. Dengan bahasa sobirun iyakum minkum lamun ayati antara aranjeun kabeh wae mukminin bilangan 20 sabiruna anu siap tahan uji. Maksud siap tahan uji teh geus ngarti dina strategi peperangan bela diri, ilmu bela diri na bisa manah, ilmu manah na bisa medang, ilmu pedang na bisa ngajalankeun kudana nyana dengan lihai isuna sabiruna berarti lain sembarangan padu ilu. Iyakum minkum isruna sabir aya persyaratan. Syarat 20 bisa melawan 200 dengan sabiruna keterampilan perang berarti menguasai. Berarti kan aya didikan perang. Kuari secara formil di negara unggal negara aya didikan perang TNI. Tadi masih sania teh gawena medan laga. Dibagi antara angkatan darat, angkatan laut, angkatan udara. Bisi anu nyerang di udara, ieu bagian panglimana. Bisi anu nyerang di darat, ieu. Bisi anu nyerang di laut, ieu. Tugas diatur di negara seperti kuari. Diawali Kangjeng Nabi, iyyakum minkum isruna sabirun. Namun anjeun 20-an anu sabirun. Apal kana strategi perang. Ya. Dididik sedemikian rupa. Ulah siap-siap ke medan laga. Begitu diperangkeun, boro-boro memanah nyana. Pugu leungeunna ge teu meunang katoel saeutik-eutik acan. Gorenganan teu betus naon. Batur mah pencak siap. Nyana mah hana. Haha, ini mah lawannya harus Betty. Iya deh sini deh. Jadi kudu teger atuh. Deh. Deh. Wah, pohara. Maka diturunkanlah seperti Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Sayyidina Ali mah teu lamun geus kieu teh kafir sararieun asal geus menyingsingkan lengan tangan bae. Kafir geus embung nyieun heula aja. Masya Allah eta Sidina Sidina Umar sarua. Sidina Umar paling padeuri asup Islam kan Sidina Umar. Eta ge kan doa kan. Aya bahasa eta aya ka dieu. Ya Allah ya Rabb, a'izzal Sini. Islam bi Umar. Lupa. A'izzal Islam bi rajulain Umar au Abi Jahal. Lantaran tokoh anu paling disegani di Mekah Apa abi hiji di Umar, telepon teh? dua Abu Jahal. Abi nang Jawara Cipari geledegan. cenah, Gus. Ketika Kangjeng Nabi Sayyidina Umar can asup Islam, henteu pernah wanieun Kangjeng Nabi ka Masjidil Haram sosoranganan. Maksudna sosoranganan ti peuting teu wani lantaran wah Abu Jahal jeung rekan-rekanna ngahalangan Kangjeng teh pohara jasa. Kangjeng ngadoa, Allahumma izzal Islam ya Allah. Diijabah Kangjeng Nabi. Doana langsung asup Islam beserta 30 lalaki jeung wanita-wanita anu lain. Langsung setelah adikna Sayyidina Umar ngadenge bahasa wahyu Allah. Toha ma anzalna nu kukula pernah didongengkeun teh. Akhirna asup Islam lah Sayyidina Umar. Kangjeng Nabi bungahna luar biasa kakarak. Cek Kangjeng Nabi kula berani kuari lelempangan di Mekah setelah Islam Umar. Sebab cek Sayyidina Umar saha nu dek ngalawan Muhammad berhadapan jeung Umar bin Khattab. Ambo eta jawarta lamun geus kos kitu pohara jasa. Toel Muhammad aing lawanna. Aing mah teu nyaho saha teu nyaho saha. Muhammad diganggu berhadapan Umar bin Khattab. Ambo gede eta sora tah. Pohara. Pohara tah Mekah teh begitu Sayyidina Umar asup Islam teh geunjleung atuh. Awas sia ngaganggu Muhammad aing berhadapanana. Teu nyaho sia aing kepala suku. Masya Allah, urang mah lain kitu man. Ngariung aing pamimpinna. Berkat serahkeun heula ka aing, ke aing anu ngalas jang sia mah. Bila perlu sia mah teu kudu dibere aing kabeh. Katarima sih sania teh gawena. Ah ya berani kos kitu. Aya jelema lagi kuari. Mak. Katarima sih sania teh gawena. Beuh eta mah garong berdas. Kamari teh. Ieu mah garong bersorban. Eh kunaon eh. Masya Allah Sayyidina Umar pohara jasa. Ah, Abu Jahal kalabakan Sayyidina Umar asup Islam. Si Umar kunaon teh si budak. Perhitunganna deet amat aing oh batur si Abu Jahal. Aing pan waduh nyana mah nyaho sorangan. Ngariung kan kudu aya opat aduh hiji ye. Masya Allah jang gantina saha cek nya nu ngajalankeun balak gendap aduh. Aduh Gusti Allah Sayyidina Umar pohara jasa. Geus langsung Sayyidina Umar merapat terus ka Kangjeng Nabi. Begitu asup Islam nya nama cicing we di hareupeun mah Kangjeng Nabi kieu bae. Kafir kaget kabeh. Woi, Umar di ditu bae cek jana. Ieu Umar kumaha ieu Umar cek jana. Wah, asal aya kelenteng aja. Kemana dia? Umar, Masya Allah. Aya Yahudi nu datang ka dinya. Eh naon? Kapanggih jeung Muhammad. Jeung aing bae. Henteu perlu da jeung Muhammad. Garokeun Kangjeng Nabi. Nya geus kieu bae pedangna di kieu bae. Si Umar mah dina hadis teh geus kieu bae. Asal ngomong rada keras etik Yahudi toel Kangjeng. Dakni. Serahkeun ka kaula adrib unuqahu. Wah, pas kitu mah. Shh, Kangjeng Aing mah eta aya ka dieu. Pengel bae. Sini. Oh, lah tumar. Dakni. Adrib unuqahu. Serahkeun pas kitu ka kaula. Geus. Apa abi di telepon teh? Tuhan. Abi nang di Cipari cenah Gus. Itu bae. Unggal hadis di Bukhari sa Bukhari. Dakni. Tinggal serahkeun ka kaula. Kangjeng Nabi na bae ngaruh lah kitu-kitu ingat tuh tenang lah tenang. Wah. Kitu cuma tidak Sayyidina Umar paling pedangna teu pernah diasupkeun ka teu pernah Sayyidina Umar mah begitu aya instruksi harridil mu'minin alal kitab. Cabut ku Sayyidina Umar gantungkeun pedang. Bahkan ieu pedang naon kadang-kadang sarangkana sarangkana dibalangkeun. Teu pernah disarangkaan pedang Sayyidina Umar. Dikieu-kieu bae. Masya Allah, Masya Allah dagang ridho Allah para jasa. Iyakum minkum isruna sabirun dididik. Sahabat dididik. Lari dididik, kekuatan badan dididik, geus puguh mental dididik, memanah dididik, kuda dididik dan lain sebagainya dididik. Bahkan batu-batu ditumpuk. Ih. Di naon ngaranna sih? Tinggal geus latihan luar biasa. Masya Allah. Dengan penuh keyakinan istimewa. Bilangan mukminin nu saeutik titah ngalawan kafir nu loba. Bayangkeun 20 titah ngelehkeun 200. Tapi kumaha eta mukminin sieun? Apa aya rasa sieun saeutik ketika can? Wa iyyakum minkum mi'atu yaglibu alfam minal ladzina kafaru. Atari masih sania teh. Lamun aranjeun kabeh wahai mukminin 100 yaglibu alfan kudu ngelehkeun 1000. Mas sania teh gawena. 100 kudu ngelehkeun 1000, satu berbanding. Dileles nganterkeun naon? Satu berbanding. Naon di video cek dileles. Miatu yaglibu jangan mikir heula aing masih salah cek nya. Nu odop mah kitulah. Iyakum minkum miatu yaglibu alfan, 100 kudu ngelehkeun 1000 minal ladzina kafaru. Cek Gusti Allah ulah sieun ngalawan kafir mah lantaran kafir mah bi annahum qaumul la yafqahun. Kafir mah manusia-manusia kaum-kaum anu teu paham. Nyana mangan sakadar neangan kahirupan dunia teu pernah berpikir akhirat. Jelema nu cinta dunia hanya untuk dunia kan, perang untuk dunia moal kuat cek Gusti Allah. La yafqahun. Teu pernah neangan ridho Tuhan, ridho Pangeran, ridho Allah. Hanya urusan anak kumaha aing ieu imah abeh nu ngaganggu, kumaha ieu perusahaan abeh ulah anu ngaganggu, kumaha ieu kakawasaan aing teh abeh langgang. Hanya sakitu nya makanya hona teu jahoeun urang teh bakal paeh, sageus paeh teh bakal aya hisab, sageus hisab bakal aya mahsyar, bakal aya jembatan siratal mustaqim, bakal aya sorga jeung aya neraka. Nah, kafir lawan 100 lawan 1000, 20 lawan 200. Lantaran kafir mah bi annahum qaumul la yafqahun. Teu nyaho nanaon namanya dunia dunia dunia, dahar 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 dahar, nginum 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 nginum, ewe ewe ewe. Iya, ewe kurang di itu atuh sia mah kumaha. Kurang rawaki dah. Ye, ewe dia ka mana teh dibawa. Masya Allah. Nah iyalah bi annahum qaumul la yafqahun. Iya bahasa Al-Qur'an anu tadi teh ya ayuhan nabi iyakum minkum sabiruna. Lamun ditilik make bahasa ma'ani ilmu bilagah ieu teh ngaranna khobar tapi bimanal amri nus kieu ngaranna majaz. Geus atuh khobar mah khobar bae tapi bimana liuqatilil aisuna minkum al miatain. Hei 20 kudu ngalawan 200, 100 kudu ngalawan 1000. Wis itu lahum. Awas ulah dirubah, dirubah tetapkeun di jero hate kaum mukminin, kaum mukminin dengan bahasa sabiruna berarti kudu menghadapi kaum-kaum kafir dengan penuh keistimewaan permainan perang. Eueuh deui nu diulik sapopoe teh ngan sakudar ngan saukur ilmu perang, ilmu perang, ilmu perang, ilmu perang. Masya Allah. Asal Kangjeng Nabi henteu ngainstruksikeun perang bae ngaharewas. Iraha perang. Ketika aya sahabat nu balik teu paeh ceuriknya. Ketika perang haju henteu maot hirup bae. Masya Allah merenung nya kunaon aing teu dipaehan, kunaon aing teu dipaehan. Lantaran kabita jasa ku syahidna. Sebab jelema nu syahid ulah dipandian, getihna bungkus pakeanna eta keneh berangkatkeun ka kuburan cek Kangjeng Nabi nu bakal hudang kaheulana engke jaga di mahsyar jelema-jelema syuhada nu matu syahid seungit kabehan kaseungitan kabeh nanya ai teh seungit saha, seungit jasa saha, eta lah nu maot di medan laga nu henteu dipandian deui getihna kaambeul tibatan misi melompong ke sorga rombongan syuhada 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 kabeh ngajerit jelema Gusti hayang amat balik deui ka dunia dek naraon cek malaikat sia jeung hayang ka dunia segala dek kredit. Lain abdi mah kabita eta ku seungitna jasa jeung itu ngolowong jasa sorga langsung eueuh halang. Keur ieu lain kuari emang eueuh nyampekeun. Aya mah aya ngan kurang percaya, bol sia cek malaikat. Deuleu tuh lawang sia. Eh itu mah seuneu eta lawang sia. Masya Allah. Di kumaha coba? Ulah-ulah bebejan laga urang mah berjuang ngaji bae ge kuari teh apan waduh. Ieu teh lang berjuang lain berjuang leuletikan ieu ngaji ka dieu. Bodoh tutap titipna ge salembur ieu ngaji. Masya Allah kari. Tah perjuangan perjuangan urang urang mai perang mah atuh geura ti mana jasa tertadi ge teu boga. Nu bisa seimbang jeung perang bae. Mana perang teh? Perang ngaji, ieu perang kene ngaran. Neangan ilmu Allah nu murni ulah aya muatan-muatan. Ulah aya muatan-muatan nu murni. Aya bahasa eta aya ka dieu. Nah ieu mujahid fisabilillah. Nah, kabelah dituna hudang tipe tiga eta perang. Loba nu ngagolepak teh ge sarua. Loba nu ngagolepak. Aduh. Abi nang di Cipari. Jawara tiga jawara, kumis tinggal kumis, janggot tinggal jenggot. Bah, hudang jam 2. Angel sini. Eta kumis kuncup kumis. Kumis. Masya Allah kali. Cek hatena mangke bae jam 3. Atuh bablas. Tinggal isuk-isuk cak angel baru tahu ya. Eleh urang. Perang ayo urang. Tuh masjid keur dibangun perang. Naon hartina ieu dunia dicekalan ku aing. Itu masjid keur dibangun ngajakan ka Gusti Allah. Ieu ku urang dicekelan paling diajak memewahan urang ku duit urang. Perhitungkan perang antara mere jeung henteu, mere jeung henteu, mere jeung henteu. Menangan mana teh cek hate sia. Ayo. Nu geus-geus di lembur menangan mana? Teu kudu dibacakeun ku aing. Ah, ayo sia ke di akhirat dah. Kaduhung jasa. Gusti balikeun deui abdi. Kunaon emang cek malaikat sia yang balik deui? Aing deuk nyumbang ka masjid. Oplo, sia teu ngadenge baheula pangajian di Cilongok. Ngadenge mah ngadenge ngan bari leng-lengan cek teh. Hubungan dia sama cek malaikat. Makana dengekeun ku dia. Geus, bari mah tuh lawang dia ka mana? Tah mah jahanam eta jang dia. Ulah kitu malaikat tidak ada maaf bagimu. Oh, sia malaikat muara jasa. Tah ieu. Bi annahum qaumul la yafqahun. Ayat perang ieu teh ternyata horeng ka dieuna mah lain deui lantaran ditingali kalobaan mukminin nu arasup Islam ti berbagai penjuru. Tadi masih hanya teh gawena. Geus puguh sahabat Ansor jeung sahabat Muhajirin anu terus berdatangan ti Mekah ka Madinah teh. Haju kuari mah daratang ti mancanagara, ti Habsyah, ti Turki, ti Yaman, ti Pakistan, ti India, di Mesir, ti Yordania, Syria, Maghribu. Umat mukminin di Madinah teh menumpuk untuk melawan kafir-kafir. Maka diturunkan deui ku Gusti Allah bilanganana ulah 20 lawan 200, ulah 100 lawan 1000. Kuari mah ku Gusti Allah teh diminimaliskeun satu mukmin lawan sabaraha. Iyalah ayat selanjutnya, al-ana khaffafallahu ankum wallahu a'lam bissawab.